Bismillahirrahmanirrahim. Walau wakopa jeng lamun wakap si jalma ala duhnin kana minyak li isrojil masjidi pikeun ngalampuan masjid bihi kalawan itu duhnin usrija tah dicaangan itu masjid kula laili dina saban-saban peuting ilam yakun lamun mah henteu bukti itu masjid teh eta bugalakot anu ditulakan atawa dikunci majhuran tur anu ditinggalkeun wabta sareng parantos matuakeun saha Ibnu Abdi Salami Imam Ibnu Abdi Salam bijawasi ikodil yasiri kalawan menangna ngahurungkeun saeutik minal masobihi tina pirang-pirang lampu bihi di itu masjid lailan dina waktu peuting ihtiroman karena arah-arah ngagungkeun ma'a khuluwihi ngagungkan masjidnya ma'akhuluwihi barina kosongna itu masjid menanasi di jalma-jalma watamala sarangga mu'tamadgan hu kana itu patwate sahajamun ulama loba wajazama sarangga mistikan itu musanib birawdoti dina kitab arawdoh bihormati isrojil khali kalawan haramna nyengit lampu masjid anu kosong kola perantos mengucap musani fil majmu'i dina kitab majmu'na yahrumu kana lafad yahrumu yahrumu haram naon akhdu syai'in nyokotna hiji perkara min zaitihi tina minyak lampuna itu masjid wa samaihi jeng lilina masjid kahasohu terbeda seperti kesikna itu masjid wa turobihi jeng tanahna itu masjid parun ari yaitu hijidahan masalah samarus sajari ari buah natangkal anabiti anu jadi itu sajar bil makbarati di pakuburan al mubahati anu diwenangkan mubahun eta anu diwenangkan wasarpuhu jeng ari nasarupkanana itu samarus sajar lima solihia eta pikin pirang-pirang kemaslahatanana itu makbaroh lima solihia pikin pirang-pirang kemaslahatanana itu makbaroh teh aula eta leuwih utama wa samarul magrusi jeung ari buah tangkal anu dipelak pil masjid di masjid milkuhu eta milikna masjid in gurisa lamun mandi pelak itu magrus lahu bikin itu masjid payusrobu maka ditasarupkeun itu buah lima solihihi bikin pirang-pirang kamaslahatanna masjid wa in gurisa jeung lamun dipelak itu tangkal liuk kala pikeun yen didahar buahna au juhila atawa disamarkeun naon alhalu tingkahna pamubahun maka eta anu dimenangkeun itu tasarufnya wa fil anwari jeung eta tetep dina kitab al anwar laisa dari ayat lafad laisa laisa ente ayat lil imami kasih imam idhan darosat dimana-mana geus jadi ruksak naun makbaratun hiji pakuburan walam yabku jeng ente nyesa biha dina itu makbaroh te naun atharun tapa kuburan ijarotuha oh di dia panggil naon ijarotuha nyewa kenana itu pakuburan liz ziroati bikin tatanen ayo masalan tegesna upamana wasorfu gilatiha yang nasorup kenana keuntunganana itu ijaroh lil masolihi bikin pirang-pirang kemaslahatan wahumila yang dipanteskan alal maukufati karena anu diwakup kenana wal mamlukatu maka ari makbaroh anu dimilikan lima eta pikeun lima likiha eta pikeun anu ngamilikna itu makbaroh in uripa lamun mah dikanyahokeun itu malik wa ila jang lamun mah henteu itu uripa pamalun doiun pamalun maka eta harta doiun anu katoler-toler ae in ayisa tegasna lamun mah ka pegatan itu si jalma min ma'rifatihi tina nganyahokeunana si malik ya malu tah migawe pihi dina itu malte sahal imamu imam bil maslahati kalawan kamaslahatan wakata serang etanya kitu doi al majhulatu ari anu henteu dikanyahokeun.